الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفرده لن أتوي كفردوان إن دلم أدوس أيل غسلي تغسي أدوس إكو شيئاني رارك ahaduhuma utawi salah sawijine sayani iku niatu rob'il jinabati niat ngilangkin junub lil junubi kedewe wongkang junub awil haidi atawa niat ngilangkin head lil haidi kedewe wongkang head aerob i hukmihi tegese ngangkat hukumane manggur aoniatu ada ipardil gusli atawa niat nekani kaparduan ing dalem adus aorob uhadasin atawa niat ngalengitkeun hadas awit toharoti atawa niat susuci anhu saking hadas au ada il gusli atawa nekani adus wa gadalaniku kaya mangkono ada il gusli al guslu utawi adus li sholati karena sholat lal guslu ora cukup opo niat adus pakot bolokok wa yajibulan wajib opo ang takuna yen ta ono opo an niatu niat iku makrunatan kang den barengakan bi awalihi kalawan kawitane gusli ayil gusli tegese adus yakni ngersakan ajengan musonib bi awali magsulit kalawan kawitan kang den wasuh minal badani saking badan walau min aspalihi lansanajan saking ngesor ngesore badan palau nawa mangkalamun nganiatan yasi uong bakda gosli juj'in ing dalem sahuse ngawasuhe juj'in wajaba mangka wajib opo iadatu goslihi ngabaleni ngawasuhe juj'in walau nawalan lamun nganiatan uang rob al jinabati ingilangkan junub wa gozalalan ngawasu uang badol badani ing sawarehe badan sumana makari kari sare yasi uang pastai kodok mangka melek yasi uang wa arodalan ngarepken yasi uang goslal baki inga wasusa kakarine lam yuhtaj mangka uraden pika butuh opo ila iadati niati maringa baleni neniat wasani himalan utawi kaping donesai ani iku takmimu dohiri badani nyurambahan sakabeh badan hatal adpari malah-malah piro-piro kuku wamaklan barang tahtaha ing dalem ngesor-ngesore adpar wasyarilan rambut dohiron ing dalem dohire wabatinan lan batine wa ingka syupa lan sanajan kandel yasyaruk wa malan barang doharo
dohir yazi maminawi mambati syarotin saking upamane tempat jadi ne rambut. Zalat kang ilang yasaroh qobla gosliha ing dalam sadurunge den wasuhe saroh. Wasimahin lan liang cili wapar jimro atin lan parji newadon ing da julu siha ing dalam nalika lungguhe mar'ah ala kodamaiha ing atase dalam makan roro ne yasi mar'ah. Wasukukin lan piro-piro sigar wabatini jadi yin lan jerok ne cacar in pataha kang muka. Opo rok suhu dukure jadrit la batini kurhatin ora jerone tatu bariat kang cageria kurha wartafa'a lan ilang opo kosruha talapoke kurha walam yadhar lan ora dohir opo syai'un sewiji-wiji mima saking barang tahtahu ing dalam ngesor-ngesore kosru wayah rumulan haram opo pakul multahimi nyueh-nyueh angga hota kang rapet wa malan barang tahtal kulpati ing dalem jerone kukulup minal aplapi bayane saking wong kang kulup bayajibu mangka wajib opo goslubati niha ngawasuh jerone kulfah lianaha karana satuhune kulpah ik ku mustahikotul ijalati kang hak den ilang akene a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Dipayun teh can kasurahkeun tina warabi'uha sohipah 73 warabi'uha arinu nomer kaopatna numatak ngawajibkeun kana adus teh nipasun nyaeta kusabab saatna getih nipas nisbat di istri dimana-mana istri saatina getih nipasna mangka kawajiban kirka eta istri kudu ngalaksanakeun adus naon arinu disebut keun getih nipas wahua ari nu disebut getih nipas teh damu haidin mujtamiin nyaeta hiji getih haid anu ngagunuk getih haid anu kumpul yakhruju anu kaluar eta si getih bada pirogi jami'i rohmi dinasa parantos kosongna sakabeh rahim. Kan lamun istri keur hamil rata-rata tara kaluar getih eta getih teh ngagunuk oge eta getih teh waktu janin ayah dina rahim ibu na etak getih head teh dikecrokan didaharan ku janin anu ayah dina rahim ibu na minangka
baheula urang sarerea keur waktu aya di alam rahim teh tak eta makanan terlejat urang sarerea teh. Ayeuna mah teh hayang suri deui kira-kira geus dijil ka alam dunia. Tong boro tita ngadahar karek ningali ge pan geus geuleuh geutih teh. Beda jeung keur saatna pada resep. Lahir weh eta nu jadi istri teh. Ngababarkeun weh eta nu jadi istri teh pan santos lahiran teh. Sok bujrat bajred kaluaran getih. Tah eta teh getih nipas disebutkeunana. Jadi nu disebutkeun getih nipas teh hiji getih anu kumpul anu kaluarna eta getih teh sabada kosongna nu jadi rahim tu dina tengahna wa qabla mudiyi khamsata asara yauman minal wiladati oge sancan ngaliwat 15 poe tinggal lahirkeun sapoe dua poe tinggal lahirkeun eta istri teu kaluar darah nincak katilu poe tinggal lahirkeun kakara kaluar darah eta darah dihukuman darah nipas keneh saminggu eta istri tinggal lahirkeun teu kaluar darah nincak kadalapan poe tinggal lahirkeun kakara kaluar darah tah darah eta dihukuman darah nipas keneh 12 poe eta istri tinggal lahirkeun teh saat ari pas nincak ka 12 poe na bereset kaluar darah tah darah nu kaluar di bawah 15 poe tinggal lahirkeun eta dihukuman darah nipas kumaha lamun eta istri kaluarna darah teh geus leuwih ti 15 poe tinggal lahirkeun kaya arep pas begitu ngalahirkeun teh eta istri kaluarna darah teh waktu ngalahirkeun engkul sapoe tinggal lahirkeun set eta istri teh geus teu kaluar darah perhitungan 17 poe tinggal lahirkeun kakara eta istri teh kaluar darah deui wa ila pahwa haidun wa ila lamun eta istri kaluarna darah leuwih ti 15 poe sabada ngalahirkeun kaya arep geus ngalahirkeun teh eta istri teh teu kaluaran darah pikeun ka meunang 17 poe tinggal lahirkeun teu kaluar darah ari geus nincak ka 18 poe tinggal lahirkeun kakara eta istri kaluar darah pahua haedun mangka is pahua haedun mangka darah nu kaluar tina larangan eta istri teh haedun dihukuman darah haed anak dihukuman darah haed jadi atuh wala nipas salaha eta istri anu geus ngalahirkeun teh dihukuman teu nipas geus ngalahirkeun anak teh ukurlah dotune sagejerotan tadi nipas nana teh sabada ngalahirkeun nanda jarang keur palebah awewe di urang mah rajin lamun istri teu kaluar darah sabada ngalahirkeun teh pan ripuh keur ka istri teh eta teh naon teu ukeun naon disebutkeun teh ripuh alabatan ngajuru lamun ngalahirkeun anak ngalahirkeun biasa mah tapi lamun ngalahirkeun anak di sesar mah anu dioperasi teh pan rahimna teh langsung dibersihan teh ku dokter getih-getih dina rahimna teh matak teu kumsi sabaraha lila kaluar getih nipasna teh teu kumsi sabaraha lila kaluar getih nipasna teh talamun anu biasa-biasa mah lahir
kuparaji biasana sok normal keluar darah nana teh malah lamun teu keluar darah teh sapoe dua poe pan ripuh luar biasa keur ka eta nu jadi istri anu sok disibuk tuukeun teh wa aqalluhu lah dotun paling sakedeung kaluarna getih nipas teh lah dotun sagejrotan wa galibuhu arbauna yauman ari galib-galibna kaluar getih nipas teh eta 40 poe wa aksaruhu situna yauman paling lila kaluarna getih nipas teh 60 poe kumalamun eta istri perhitungan geus 60 poe tinggal lahirkeun masih kaluar getih eta getih lain getih nipas tapi kaasukeun kana getih istihadoh entak kedah gaduh etangan we istri teh mimiti ngalahirkeun tanggal sabaraha poe naon tanggal sabaraha perhitungkeun ieu masih keneh kaluar darah geus aya 60 poe can kaluarna darah ti ngalahirkeun lamun di bawah 60 poe masih kaluar darah eta darah dihukuman darah nipas tapi lamun geus perhitungan leuwih 60 poe eta istri masih keneh kaluar darah eta darah lain darah nipas tapi darah istihadoh ana darah istihadoh keur ka eta nu jadi istri sok sanajan masih kaluaran darah lamun perhitungan geus 60 poe wajib we kudu susuci wajib kudu susuci oge wajib keur ka eta istri ngalaksanakeun nu jadi salat malah lamun salakina hayang teteuleuman oge teu jadi masalah. Da getih nu aya dina larangan eta istri lain getih nipas tapi getih istihadoh. Wa yahrumu bihi ma yahrumu bil haidi jeung haram bihi ku sabab nipas. Naon ma perkara yahrumu anu haram eta perkara teh bil haidi ku sabab haid. Setiap-tiap perkara nu haram ku sabab haid mangka haram ku sabab nipas. Di mana istri keur haid haram teu meunang nyabak Al-Qur'an teu meunang musab Al-Qur'an. Temenang cicing di masjid, temenang di alap suka tah istri keur nipas oge sami we kitu. Temenang salat, temenang maca Al-Qur'an jeung saterus-saterusna. Wa yajibu al-guslu aedon biwiladatin wa yajibu jeung wajib naon al-guslu migawe adus biwiladatin kusabab ngalahirkeun di mana istri ngalahirkeun mangka wajib kudu ngalaksanakeun adus wiladah walau bila bulalin soksanaja ngalahirkeunana eta nu jadi istri teh teu kaluar babas sok sanajan ngalahirkeunana eta istri teh teu bujrat bajrin kaluar babas tetep wajib kudu ngalaksanakeun adus wa ilqa'i alaqatin wa mudghatin oge wajib ngalaksanakeun adus kusabab ngaluarkeun getih kimpel atawa daging kimpel. Pansok aya geuning istri nu karuron nya. Karek 2-3 sasi ngandungna. Bahkan masih berupa getih kimpel keneh. Hegweh eta
getih kimpel nana teh kaluar. Tah kusabab geus ngaluarkeun getih kimpel pibudakeun anu sok disebut karuron tea, tetep we keur ka eta istri wajib kudu ngalaksanakeun adus wiladah. Bahkan lamun teh mah eta istri geus karuron teh kaluaran darah, darah nu kaluar sabada karuron teh tetep eta dihukuman darah nipas. Wabi mauti muslimin goiri sahidin oge wajib ngadusan jalma muslim anu maut bari maut na lain maut sahid. Lamun teh mah di kampung sedekan aya hiji jalma muslim anu maut bari mautna lain maut sahid rupak ruket dina pangperangan, mangka mayit eta jalma muslim teh wajib kudu diadusan. Wa parduhu ail gusli sai ani tos rengse nyarioskeun penyebab wajibna adus, ayeuna bade nyarioskeun kaparduan dina waktu ngalaksanakeun adus. Wa parduhu ari kaparduan dina waktu ngalaksanakeun adus teh sae ani eta aya dua. Ahaduhuma nomor kahiji kaparduan dina waktu ngalaksanakeun adus teh niatu rokil jinabati, nyaeta kudungan niatan ngaleungitkeun junub. Lil junubi nisbatkeun ka jalma anu junub. Lamun teh mah urang geus junub jeung pun bojo, mangka dina niat adus teh niatna cukup ku niat ngaleungitkeun junub. Nawaitu rob al jinabati, tah ku sakit hungkul ge jadi niat adus teh. Ku sakit hungkul oge jadi niat adus teh. Awil haidi atawa niat adus teh niat ngaleungitkeun haid. Lil haidi nisbatkeun ka awewe anu haid. Lamun tea mah istri saat tina getih haidna, mangka dina niat adus teh cukup ku ngucapkeun nawaitu rob al haidi. Aoniatu ada ipardil gusli atawa niat adus teh niat ngalaksanakin kaparduan adus. Nawaitu ada apardil gusli, tah kusakitu oge jadi niat adus. Ao rob ihadasin atawa niat adus teh niat ngalengit keun hadas. Nawaitu rob al hadasi, tah kusakitu hungkul oge jadi niat adus teh. Sok sanajan teu disipatan ku kecap akbari, komo lamun make akbari mah. Nawaitu rob ahadasil akbari, bahkan sok sanajan teu make akbari oge nawaitu rob aha nawaitu rob al hadasi, tah kusakitu hungkul oge jadi niat adus teh. Awit toharota anhu atawa niat adus teh niat susuci tina hadas, kaya arep kieu. Nawaitu toharota anil hadasi, jadi kukitu oge niat adus teh. Au ada il gusli atawa niat adus teh niat ngalaksanakeun adus. Nawaitu ada al gusli, jadi kukitu oge niat adus teh.
Wakada jeung etanya kitu deui sacara nu tadi alguslu li salati ari niat adus ku ngucapkeun nawaitul gusla li salati. Jadi niat adus teh ku ngucapkeun nawaitul gusla li salati oge jadi sah niat adus teh. Geuning urang mah sok malantan niat adus teh diurukan baheula ku guru keur budak. Niat adus teh panjang nawaitul gusla li rabbi hadasil akbari listibahati salati fardho lillahi taala. Tah leuwih utama ku niat anu eta mah. Ngan lamun rek mudageun ukur saala kadar cukup ku ngucapkeun nawaitu ada algusli oge jadi niat adus teh. Ku ngucapkeun nawaitul gusla li salati oge jadi niat adus teh. Lal guslu ngan teu cukup niat adus ku ngucapkeun adus sungkul nawaitul gusla sakitu eh utamana deui ngan sagusla guslana nawaitul gusla tah lamun ukur sakitu mah teu jadi niat adus teh. Teu jadi. Wayajibu antakuna aniyatu makrunatan biawalihi. Wajib kaayaan niat adus teh kudu dibarengkeun sarta mimiti ngawasuh juj angga kota badan. Lamun teak mah urang dina adus pertama nu diwasuh dina angga hota badan teh sampean. Begitu nyeblokkeun cai kana sampean dina hate nganiatan adus nawaitul gusla li rabbi hadasil akbari listibahati salati fardho lillahi taala. Lamun teak mah nu mimiti dikumah tina angga hota badan dina adus teh mastaka. Pan rata-rata lamun dina adus mimiti nu dikumah tina angga hota badan teh pan sok tina mastaka heula. Tah begitu ngucurkeun cai kana mastaka dina hate ulah poho ucapkeun niat adus nawaitul gusla li rabbi hadasil akbari listibahati salati fardho lillahi taala. Baheula mah pan urang can apal elmuna nganiatan adus lain bari nyeblokkeun cai kana awak. Nganiatan adus teh bari nyiuk cai dina gayung. Lain buru-buru diseblokkeun eta cai teh kana awak. Kalakah di jampean heula pan ku niat adus nyiuk cai kana gayung jampean ku niat adus nawaitul gusla li rabbi hadasil akbari listibahati salati fardho lillahi taala. Ari geus beres di jampean ku niat adus karek diseblokkeun kana mastaka. Waktu nyeblokkeun cai kana mastaka hate teu nganiatan adus teu jadi mah ojak kitu petati adusna teh. Teu jadi adusna teh. Anak teu jadi adusna jadi atu eta jalma sok sanajan bucis awakna ceuk hukuma tetep pe di hukuman junub keneh eta. Di hukuman junub keneh. Ana di hukuman junub keneh deluk salat teu jadi salatna oge. Teu sah salatna oge. Makrunatan biawalihi jadi niat adus teh kudu dibarengkeun sarta mimiti ngawasuh juj angga hota badan. Walau min aspalihi sok sanajan eta niat adus teh dibarengkeunana sarta ngawasuh angga hota badan anu panghanap-hanapna. Seperti niat adus teh dibarengkeunana sarta ngawasuh sampean nyiuk cai kana gayung seblokkeun kana sampean
Waktu nyeblokeun cai kana sampean dina hate nganiatan adusna wae tul gusla jeung saterus-saterusna eta sah-sah wae niat adusna. Palaona wa mangkalamun nganiatan si jalma nu migawe adus ba'da gosli juj'in dina sabada ngawasuh juj angga hota badan. Waktu nyeblokeun cai kana mastaka si jalma nu adus teh can nganiatan adus. Nganiatan-nganiatan adus waktu nyeblokeun cai tina tata kahanap. Wajaba i'adatu goslihi mangka wajib ka eta jalma kudu ngawasuh deui nu jadi mastakana. Sabab eta mastaka sok sanajan tadi geus baseuh kulantaran baseuhna eta mastaka teh can kaniatan adus. Walau nawa jeung lamun nganiatan walau nawa jeung lamun nganiatan si jalma nu adus rob aljinabati kana ngaleungitkeun junub wa gosala ba'dol badani tuluy eta jalma teh ngumah sawareh angga hota badana. Dina hiji kali waktu si jaet nganyang kami tohana kahayang aya ngan gede kaera kahayang ma aya jeung pamajikanana heureuya ngan era katingali kumitoha bucis mastakana anu akhirna eta si jaet geus heureuyan jeung pamajikanana teh heg we ti peuting teh adusna ukur sapotong we mastakana ukur. Waktu nyeblokeun cai kana mastaka eta si jaet nganiatan adus. Nawaitul gusla li robbi hadasil akbari listibahati salati fardho lillahi ta'ala. Ukur semet mastakana we unggul anu diwasuh. Adus dina waktu peuting teh ti semet tak-tak kahanap mah can di adusan. Summa nama reup we si jaet teh sat. Pas tae kodok, pas isuk-isuk hudang. Wa aroda gosral baki, tului eta si jaite karep rek ngadusan angga hota badan anu saka karina. Rupana tisemet tak-tak kahanap. Lam yuh tajila i'adatin yati. Tah lebah ngadusan semet tak-tak kahanap ati kudungan niatan deui. Cukupe. Niat adus nana mati peting anu nyeblok mastaka ukul. Lamun tengah hinta deui dina waktu janarina. Ari ngahinta deui waktu janarina. Eta mah mino deui waktu janari teh. Pas sudang sare teh lain buru-buru kacai ngalaksanakeun salat tahajud. Kalakah mino deui eta mah ti awalan deui ari mino deui mah. Ieu mah lamun teu mino deui. Ah cukup sakrit peuting hungkul. Malum geus kolot. Tapi panari budak ora mah semangat keneh. Nu semangat mah. Wasanihi ma ari nu nomer kadua na kaparduan dina adus teh takmimu dohiri badanin nya eta kudu nyurambahan sakabeh angga hota badana kunaon kucai sakabeh angga hota badan anu adus teh kudu kusakudu kasurambahan kucai anu suci hatal anpari malah kulit nu aya hanapeun kuku oge dina waktu adus kudu kasurambahan kucai sabab kulit nu aya hanapeun kuku
eta oge sami kaasukeun kana dohir badan. Hatal anpari malah kukuna oge sami. Kukuna nu aya dina panangan, nu aya dina sampean wajib kudu kasurambahan. Kucai sabab eta kuku termasuk kana dohir badan. Wama tahtaha jing perkara nu aya hanapeun kuku. Rupana kulit nu aya hanapeun kuku wajib kudu kasurambahan ku sakabeh cai. Wasyaridho hiron wa batina. Wasyari oge kudu kasurambahan ku cai teh sakabeh buuk nu aya dina angga hota badan jalma anu adus dohiron wa batina. Dohirna buuk, jerokna buuk, etak sami kudu kasurambahan kunu jadi cai wa ing kasupa. Sok sanajan kana buukna etak si jalma. Wajib we dina nalika adus etak buuk luarna jeng jerokna kudu kakumah. Wama doharo. Wama doharo minahwi mambati sa'rotin jalat kobla gosliha. Oge wajib kudu kasurambahan kucai perkara nudohir tina tempat jadi nabu'u jalat anu leungit eta si bu'u jalat anu murag eta si buu kobla gosliha sabada diadusanana eta sinu jadi buu kobla gosliha samemeh diadusanana eta nu jadi buu. Contoh pasihinun boga adusanen hek buuk nana teh aya anu murag tah tempat tina jadi na buuk anu murag rupana kulit mastakana eta wajib kudu kakumah. Wasimahin liang celikna dina adus teh wajib kudu kakumah sabab eta liang celik teh kasukeun kana dohir badan. Wapar jimroatin ingda julusiha ala kodamaiha. Oge wajib kudu kakumah dina nalika adus. Dina parjina awewe nuka tingali dina tingkah nagokna. Nyobaan we eta awewe teh nagok. Maan kaca. Semet mana tah nuka tingali tina boboga anana. Di anu katingali dina tingkah nagok tah tina bobogaan awewe anu katingali dina tingkah nagok eta kaasukeun kana dohir badan. Ana kaasukeun kana dohir badan dina nalika adus wajib kudu kakumah. Wasyukukin oge nu bareulah dina sampean dina anggota badan urang seperti dina sampean parsa aya romeheun geuningannya tah eta teh barulah dina sampean romehun hatanapi lamun anu dina dampal sampean teh naon disebut ku anai geuningan tah lebah kajero nana teh wajib be kudu kakumah eta wajib kudu kakumah. Wabatini jadiin oge wajib kudu ngumah jero na cacar in pataha rosuhu anu molongo luhurna eta nu jadi cacar teh lamun teh mah eta si jaet boga panyakit cacar anu molongo luhurna eta nu jadi cacar teh anu molongo luhurna eta nu jadi cacar teh tah nalika adus jerokna eta cacar wajib kudu kakumah. La batini kurhatin bariat teu wajib ngumah jerokna tatu bariat anu geus cager eta si tatu. Warta paak kosruha bari geus murag talapokna eta nu jadi tatu teh
si Jaya teh boga tatu. Geus nalapok eta tatu teh, bahkan geus murang talapokna eta nu jadi tatu. Geus ngahiji deui, sapat deui eta anggahota tatu nana eta si Jaya teh. Tah eta mah jerona teu wajib kudu dikumah geus rapat deui mah. Wayah rumu pakul multahimi, malah haram. Naon pakul multahimi, nyueh-nyueh anggahota badan si Jaya anu rapat. Pansok aya di antarana jalma teh geuning antara curuk jeung jajangkung teh rapat geuningan. Rapat baanti kudrat. Tah ari rapat baanti kudrat mah eta teu meunang disuehkeun kana kitu we tah. Ulah pedah bareng kumaha bareng sela-sela antara curuk jeung curuk teu kakumah. Tah teu naon-naon ari rapat baanti kudrat mah. Haram teu meunang disuehkeun. Wama tahta kulpatin. Wama tahta kulpatin oge wajib kudu ngumah kulit nu aya hanapeun ku kulup minal aklapi nisbat ti jalma nu masih aya ku kulupan keneh. Si Jaya teh asup kana agama Islam bari candi keureut. Hek we eta si Jaya teh boga adusaneun. Tah wayahna kulit nu aya jero ku kulup teh wajib kudu kakumah. Payajibu goslu batiniha, wajib eta si Jaya kudu ngumah jerona nu jadi kukulup. Sebab jerona eta nu jadi kukulup kaasyukun karena dohir badan. Hese bengeh kena wayahna. Eta ada kusorangan mah hese, ngagoruan eba tuh. Pang bengeh kena. Supaya cai tembus karena kulit nu aya jeroan kukulup. Sabab kulit nu aya jero kukulup teh eta kaasupkeun kana dohir badan. Anak kaasupkeun kana dohir badan jadi atuh eta kulit nu aya hanapeun kukulup teh wajib kudu kakumah. Na pangna kulit nu aya hanapeun kukulup wajib kudu kakumah li annaha mustahiqatul ijalati. Karena kukulup teh eta hak karena dihilangkeunana. Sabab kukulup teh eta wajib karena kudu dileungitkeunana. La batinu syarin wallahu a'lam bishawab. Bini sa'ik lawan piro-piro wadon ila Fatimati Zahra radhiyallahu anhu warijalu lan utawi piro-piro lana iku inda nabiyi ing dalam sandingi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam payan juluna mangka menggon yasikabeh ila medani ardihi maring alun-alun tanehe Nabi Allah saking alun-alun tanehe Allah minal miski saking misik yuzama kang den aranan medan hadirotal kudsi ing hadirotul kudsi wapihilan ikut tetep ing dalam medan karosiun utawi kursi mansubatun kang den jenengaken miyakuta saking inten yakut wa kursiun lan kursi mindahabin saking mas wa kursiun lan kursi ming pidotin saking perak wa paukotil kal kursi lan ikut tetep ing dalam sadukure ikilah kursi marotibu utawi piro-piro darajat khudrun kang hejo wa karosiun lan piro-piro kursi minurin saking cahaya patak khudu mangka ngalap sopo al malaikat tu malaikat biaidihim kalawan piro-piro tangane kabeh payajlisu mangka lunggu sopo kulu wahidin saban-saban sewiji minhum saking kabeh
ala martabatin ing atase martabat sewiji wayajli sunalan lunggu ya kabeh kauman ing kaum minhum iku setengah saking kaum alatil kal kursi ing atase ikilah kursi wa kauman lan kaum minhum saking kaum ala kasanin ing atase gundukan minal miski saking misik ala kodri manajilihim ing atase kira-kira darajate kaum ing dallahi munggu Allah aja wajala wadarojatihim lan darajate kaum sumayu salimu mangka kari-kari uluk salam alaihim ing atase kaum sopo alhaku Allah kang hak subhanahu wa ta'ala rojulan-rojulan ing lanang-lanang wamro'atan imro'atan lan wadon-wadon wanisa usholiatu lan utawi piro-piro wadon kang soleh iku yajlisna lunggu yanisa jami'uhuna tegese sakabehe nisa ingda sayyidati Fatimati Zahra ing dalem sandinge Sayyidah Fatimati Zahra bi iwanin ing dalem gedong sewiji minggu roti bae doa saking saking inten mutiara kang putih tahta sajaroti tuba ing dalem ngesor ngesore kai tuba watun sobulan den jenengaken lahuna kedawe nisa opo karosiun piro piro kursi ala kodri darojati hina ing atase kira kira darajate nisa nas alu jaluk ingsun Allaha ing Gusti Allah ayam na ana ing yen tak maparin nugraha Allah ing ingsun sadaya bidalika kalawan mangkono mangkono madkur ming padlihi saking padole Allah wa kurmihi lan kam wa kurmihi lan kamulyaane Allah wa yusallimu lan uluk salam alaihi ing atase kaum sopo alhaku Allah kang hak imro'atan ing wadon wadon wa rojulan rojulan lan lanang lanang yakulu ngadau sopo Allahu Allah marhaban bahagia ingsun kalawan bahagia temenan bi ibadi tetemu serta piro-piro abdi ingsun wa aulia ilan piro-piro wali ingsun wa ahli to'ati lan ahli to'at ingsun wa khidmati lan ahli kangaladen ing ingsun wa mahabati lan demen ing ingsun ya malaikati he malaikat ingsun adi puhum nyuguhan siro kabeh ing ibad patukad di mukman kamaju lahum kedewe mau ibad sopo al malaikatu malaikat mawaida ing piro-piro rampadan minaduri saking inten alaiha ikut tetep ing atase mawaid alwanul akimati utawi piro-piro warna kadaharan A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim yeuh teh nyarioskeunana nu jadi umat
rek jarah nepungan dat Allah subhanahu wa ta'ala. Faida wasolu tamdil malaikatu bin nisa'i ila Fatimah warijali indan nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana geus nepi eta nu jadi kaum ka hiji tempat anu di eta tempat teh rek ningali dat Gusti Allah. Tuluy bakal ngagiringkeun malaikat ka pirang-pirang awewe. Ila Fatimah ti Zahra golongan pirang-pirang awewe mah ngahiji nana teh jeung Siti Fatimatul Zahra atanapi di bawah naungan Siti Fatimatul Zahra. Sedengkeun pirang-pirang lalaki di bawah naungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Payan juluna ila medani ardihi minal miski yusama hadirotal kudsi. Tuluy manusia teh cara ricin di hiji alun-alun anu eta alun-alun teh tanehna dijieun tina minyak misik. Anu can apal teh urang minyak misik teh apal ngaranna eung urupana mah can apal apa nu asli nana mah. Hari kitu mah nu sok di toko ngan paribasa minyak misik da lain asli eta mah. Campuran-campuran deui. Anu dingaranan eta medan teh ku ngaran Hadirotal Qudsi. Wa fihi kursiyun mansubatun miyakutin wa karosiun wapihi karosiun mansubatun miyakutin wa karosiun min dahabin. Di eta Hadiratul Qudsi teh loba pirang-pirang korsi anu menangin tina inten yakut. Oge loba pirang-pirang korsi anu menangin tina emas jeung tina perak. Wapau kotil kal karosi marotibu kudrun wakarosiun minurin. Oge dina luhurun eta korsi te loba pirang-pirang hamalan darajat anu hejo. Oge pirang-pirang korsi anu menangin tina cahaya. Patak hudul malaikatu biaedihim. Tuluy malaikat teh bakal nyararekel kana pirang-pirang leungeuna eta nu jadi. Bakal nyararekel malaikat teh kana leungeun-leungeuna eta jalma anu rek ningali dat Gusti Allah. Payajlisu kullu wahidin minhum ala marot ala martabatin. Tuluy bakal diuk hiji-hijina kaum nu aya di eta palataran Hadirotal Qudsi. Hadirotal Qudsi teh ya, ala martabatin netepan dina hiji martabat. Jadi kumaha darajat-darajatna eta nu jadi kaum teh rek ningali dat Gusti Allah teh lamun cara di tempat lamun cara di stadion mah pangeringan aya kelas hijina meureunna kala naon VIP naon disebutna teh. Nah kitu beureunna oh beda emna eta teh contoh dunia teh contoh akhirat. Ta manusia kelas VIP na meureunna teh kelas VIP na mah pangharupna nu mahalna na mah. Anu pang tukang nama biasa ya 50 ribu perak teh gitu kan. Gitu. Boro-boro gak bisa diuk lah menjalan di stadion teh menara rangkung ya kan di tukang. Tah. Eta teh contoh di akhirat teh sarua seperti gitu we jelema rek ningali dat Gusti Allah teh kumaha darajat-darajatna. Kumaha darajat-darajatna. Anu darajatna luhur pangharupna. Darajatna meujihna meureun aya di pertengahan ah ieu mah handap darajatna ge aya di pangtukangna nyaluheung keneh wae
pangtukang oge ari kaasup mah. Ari kaasupkeun kana kelas mah beureun sadarajat keneh. Aya di hiji stadion lamun cara di dunia teh mah. Summa yusallimu alaihil haqqu rajulan wamro'atan. Tuluy Allah teh bakal uluk salam. Lamun lalaki ka lalaki hungkul. Lamun awewe ka awewe hungkul uluk salamna Gusti Allah teh. Wanisa'u sholiyatu yajlisna jami'uhunna ingda sayyidati Fatimatil Zahra. Golongan awewe-awewe nu saroleh caricingna teh bakal sadeketeun Siti Fatimatul Zahra. Bi iwanin min durati bae doa dina hiji gedong anu dijieun tina inten mutiara anu bodas. Tahta sajaroti tuba eta gedong anu dijieun tina inten mutiara nu bodas nu bakal dicicingan ku Siti Fatimah sarta istri-istri anu saroleh teh ayana hanapeun tangkal kaitu ba. Wadun sobu lahuna karosyun ala kodri darojatihina. Tuluy bakal dijenengkeun lahuna pikeun eta awewe-awewe naon pirang-pirang korsi ala kodri darojatihina. Netepan kana ukuran darajat-darajatna eta nu jadi istri. Nas'alullaha ayyam ta'ana bidalika. Nyunkeun urang sadaya ka Gusti Allah. Ayyam ta'ana bidalika. Muga-muga Allah maparin anugrah ka urang sadayana. Urang tiasa patepang ningali datna Gusti Allah engke di jero surga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wa yusallimu alaihil haqqu imro'atan wa rojulan. Tuluy Allah teh bakal uluk salam deui ka eta golongan ahli surga lamun ka awewe-awewe unggul. Lamun kalalaki lalaki unggul tuluy Allah bakal nyarios ka eta nu jadi ahli surga. Cik Allah marhaban bi ibadi wa auliyai wa ahli taati. Bahagia kaula kalawan bahagia temenan Pak Amprok jeung abdi-abdi kaula. Pak Amprok jeung jalma-jalma anu dipika cintaku kaula. Pak Amprok jeung jalma-jalma anu taat. Kakaula nu ngahidmah kakaula oge nu mika cinta kakaula. Ya malaikati adipuhum. He malaikat-malaikat kaula. Adipuhum sok geras haluguhan atuh ku anjeun ya abdi-abdi kaula teh. Allah teh marentah ka malaikat supaya malaikat nyuguhan ka tamu-tamu Gusti Allah anu ningali dat Gusti Allah. Beres nyarios itu teh Gusti Allah patukon dimu lahumul malaikatu. Tuluy mararaju eta malaikat teh nyamperkeun abdi-abdi nu aya di eta palataran Hadiratul Qudsi teh. Bari eta malaikat teh mawa pirang-pirang wadah, mawa ida pirang-pirang rampadan teh baki baneja tina naon eta baneja nu dibarawa ku malaikat teh minaduri tina inten mutiara banejana oge. Lain tina atom, lain tina plastik, tina inten mutiara. Alaiha alwanul at'imah. Anu dina eta baki teh dipinuhan ku ba pirang-pirang kadaharan
kuba pirang-pirang warna-warna kadaharan surga. Fa'idha akalu yakulullah wallahu a'lam bishawab. Naam ing kodaro lahu samana soha eta. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Naam benar kitu ing kodaro lamun masti yasirahin. Lahu kedewe murtahin asamana ing rega soha mangka sah. Bebe. Mutlakon hale mutlak lintipa itu mati karena sepi ne sangka salah. Walau syaroto lan lamun nyaratkin yarohin lan murtahin ayabi ahu ing yenta adol ing marhum. Sopo salisun kang kaping telu indal mahili ing dalam waktu nemayat. Jajak mangkawenang opo bae uhu adole salis bisa mani mislin kalawan harga misile halin tur kontak. Wala yustarotulan ora den sarataken opo muroja aturrohini. Babadamiane ing wong kang ngagadekeun pil bae ing dalem ador. Li'anal asla karana satuhune asal iku bako'u idnihi tetep idine rohin. Balil murtahinu balik takang narkang balil murtahinu balik tawong kang tanpa gade. Li'anahu karana satune murtahin iku kod yumhilu terkadang. Kod asub kana pil mudore medahkeun kana li taklim. Iku kodium hilu terkadang nempoan ya murtahin au yubri'u atawa ngalubarkeun ya murtahin. Wa'ala maliki hilan wajib ing atase wong kang ngamiliking marhun. Mirrohinin bayane saking wong kang ngagadekeun. Au mutabarin itu teh, mutabarin, muayarin, au muayarin atawa kang den silihaken opo lahu kedewerohin opo munatun biaya lil marhuni kedewe kang den gade. Anapa kotiro kikin kayangan apakahan abid wakiswatihi lan ngangguane roki. Wa ala bidabatin lan maraban gegeremetan wa ujroti rodi abikit. Lan buruhan ngabalikin abid kang kabur. Wa makani hibdin lan panggonan ngaraksa wa iadati maklan ngabaleni ne barang. Yahdimu rubuh yakma ijma'an kalawan ijma' khilafan hale nyulayani lima kedewe barang. Syada kang ngilang-ngilang langka bihi kalawan emak sopo Al-Hasan Imam Hasan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajuju lil murtahini bae'uhu. Wa yajuju jeung meunang lil murtahini kasih jahit anu ngagade. Nu ngagade mah disebut genana teh murtahin. Ari nu ngagade ken mah disebut genana teh rohin.
barang nu digadekeunana mah disebut keunana teh marhun, meunang kasih jaen anu ngagade naon bae uhu ngajual motor anu digadekna. Meunang kasih jaen ngajual motor anu digadekna, pidaenin halin dina hutang anu geus waktuna mayar. Biidni rohini ngan kudu aya idin ti si Umar anu ngagadekeunana. Wahad rotihi ngajualna si jaen eta motor teh kudu hareupkeun si Umar anu ngagadekeunana. Cek si jaen teh marda pan perjanjian anjeun ngagadekeun motor ka kuring teh sataun. Ayeuna geus waktuna. Geus sataun kuring butuh duit. Wayahna ieu motor teh hayang ditebus, nyata da teu boga atuh jeung. Kuring teh keur nebusna. Kumaha atuh lamun urang jual we motorna? Cek si Umar teh anu ngagadekeun, heuh sok we jual ku maneh. Ari laku mah tarik geus aya idin mah ti si Umar anu ngagadekeun. Meunang si Jaed ngejual eta motor, ngan si Jaed ngejualna eta motor gadean teh kudu kasaksian ku si Umar anu ngagadeena, anu ngagadekeunana. Kudu hareupkeun si Umar. Harga sabaraha eta motor dijualna ku si Jaed ka anu sejen? Lamun teh mah eta motor gadean teh dijual ku si Jaed ka anu sejen teh payu 5 juta. Sedengkeun si Jaed ngagadeena motor ti si Umar teh 3 juta. Cokot duit gadean nu 3 juta na nu 2 juta. Nama bikin ka si Umar anu ngagadekeunana. Bikhilapihi pigoe batihi. Bikhilapihi pigoe batihi. Perbeda lamun si Jaed ngajualna motor gadean teh pigoe batihi. Teu kasaksian ku si Umar anu ngagadekeunana. Deur ku si Jaed eta motor gadean teh dijual. Bari si Umar anu ngagadekeunana atawa keluarga si Umar teu aya nu nyaksian. Waktu ngajualna eta motor gadean teh tah eta mah teu jadi eta mah. Ngajualna teh teu jadi. Teu jadi sabab deukeut kana sangka-sangka salah eta mah. Rada deket kena pipas ya eunana. Naam bener cek bie bahwa yen lamun si Jaed ngajual motor gadean teu kasaksian ku si Umar anu ngagade keunana teu jadi ngajualna. Ing qodaro lahu samana soha in qodaro. Lamun geus mastikeun mah si Umar anu ngagadekeun lahu ka si Jaed anu ngagade asamana kana harga. Ceuk si Jaed ceuk si Umar teh nu ngagadekeun eta motor jeda kuring teh teu boga euy duit keur nebus gadean ka anjeun anu gedena 3 juta teh. Ngan ieu mah kieu jeung ari payuk mah eta motor dijual 5 juta sok we ku anjeun jual eta motor teh 5 juta. Tah berarti si Umar anu ngagadekeun teh geus masti ka si Jaed hargana eta motor teh 5 juta. Tatawarkeun ku si Jaed teh. Aya we jalma nu wanieun meulina eta motor teh harga 5 juta. Kampleng ku si Jaed dijual 5 juta. Sok sanajan teu ngahadiran si Jaed anu ngagadekeunana ari hargana geus sesuai jeung harga si Jaed mah anu ngagadekeunana soha sah-sah wae eta ngajual. Mutlakon tingkahna mutlak. Na pangnasah lintipa itu mati sabab moal aya sangka salah. Antara anu ngagadekeun jeung anu ngagade sabab si Umar anu ngagade ngajualna eta motor teh hargana geus sesuai jeung kahayang si Jaed anu ngagadekeun.
walau syaroto ayabi ahu salisun indal mahili, walau syaroto lamun nyaratkeun antara si Jaen anu ngagadekeun jeung si Umar anu ngagade, nyaratkeun naon ayabi ahu salisun anu ngajual kana eta motor teh saha salisun orang ketiga indal mahili dina nalika waktu namaya. Si Jaed teh ngagadekeun motor ka si Umar ku harga 3 juta. Janji waktu ukur sataun. Cik si Umar teh jeung kumaha mun geus sataun. Anjeun teu bisa mayar, sareungkeun kuring butuh duit. Cik si Jaed teh jual we jual motorna. Ngan jualna tong kumaneh anu ngagade tuh jualna ku si Khalid. Jadi si Jaed nyaratkeun ka si Umar ngajualna eta motor ke dina waktuna mayar, lamun si Jaed geus teu bisa mayar teh nu ngajualna kudu si Umar. Ari geus sataun teh si Umar ngagade motor si Jaed, ari pek si Jaed teu bisa nebus kana eta motor. Jaja bae engho mangka eta motor nu digadekeun teh meunang jual ku si Khalid. Jelema anu katilu meunang kamplangna jual eta motor teh ku si Khalid. Ngan si Khalid ngajualna eta motor si Jaen anu digadekeun ka si Umar teh bisa mani mislin kudu ku harga pasaranana. Khalid tur kontan ulah dianyukeun ngajualna teh. Dianyukeun mangka bisi teu maya katempuhan manehanana. Anu ngajualna wala yustarotu murojaatur rohini fil bai. Lamun geus aya sepakat mah tadi antara si Jaed anu ngagadekeun jeung si Umar anu ngagade nu ngajual eta motor si Khalid keur ka si Khalid, nalika rek ngajual eta motor gadean teh teu disaratkeun murojaatur rohini babadamian jeung si Jaed anu ngagadekeun. Jadi si Khalid teh kudu babadamian jeung si Jaed anu ngagadekeun. Napangna si Khalid teh kudu babadamian jeung si Jaed anu ngagadekeun li anal asla baqau inih. Karena saenya-nyana asal si Jaed geus ngidinan ka si Khalid dina ngajual eta motor gadean. Balil murtahinu balita disaratkeun si Umar norek ngajual eta motor teh kudu babadamian dina ngajualna eta motor teh jeung si Umar anu ngagade. Balius tarotu teu tinggali penjelasan dina tengahna. Balil murtahinu teh balius tarotu murojaatul murtahini balita keur si Khalid anu rek ngajual eta motor gadean teh ya, disaratkeun si Khalid teh kudu badami jeung si Umar anu ngagadena. Napangna si Khalid kudu badami jeung si Umar anu ngagadena li anahu qad yumhilu, karana si Umar anu ngagade eta motor qad yumhilu, terkadang si Umar teh nempoan mere waktu keur ka si Jaed dina nebusna eta motor teh tekudu dina waktu nunggus ditangtukun au yubri'u atawa terkadang si Umar teh ngalubarkeun kana eta hutang gadean. Cek si Umar teh lah kan baik lah duit gadean 3 juta mah kemarin tekudu dibayar lunas lunas kopi bawa motor mah terkadang gitu, terkadang kan jarang hari ini gitu mah apa karena nangis kod terkadang ya lo bana mah yang dibayar ya lo bana mah. Wa ala malikihi wallahu a'lam bishawab.